Wani maneh 400, Ki? Wani, Mak. Nya sok atuh lah, duitan ku maneh. Tah, heueuh lah aing mah penting mah cash we. Hiji, dua, tilu, opat. Heueuh kitu nya ek diala iraha ieu. Lah meureun ayeuna bos langsung diala. Heueuh sok atuh nya, abi can salat asar eueuh nggih. Mak, nya atuh sok nya. Mohon mohon sok. Ieu mah pibatian gede, Mak. Heueuh sok lah. Ayeuna cong ala we ajaran we. Heuh, langsung diilikan heula sampeuna yo. Juga, oh juga nu tos kieu nih. Ke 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 heula, ke heula, ke heula. Hop, heula hop hop hop. Ke heula hop naon ieu teh? Yo, maksud urang mah sampeuna mah ulah diala. Tangkalna hungkul. Da urang mah tadi ge ngajual tangkalna. Nah, sama sampeuna diala. Jualan model naon nu kieu pan urang mah dagang lagi kiripik sampe. Ih, apaan heueuh? Pan aing ge tadi di ditu geus ngomong, urang arek ngajual tangkal sampe. Kan aing geus ngomong teh tadi ge. Ari sampeuna mah ulah diala sok we potong-potongkeun eta nana. 500 tangkal nepi.